Kaki seribu teh 1000, sukuna teh. Katalah kaki seribu kan sukuna 1000. Ya, ya. 1000. Eta lamun belok ke kiri sukuna tinggal sebriji, Mang. Jeung lamun belok ke kanan tinggal sebriji. Teu kahitung. Teu kahitung. Teu kahitung. Ku loba-lobana gitu. Kan 1000 kabeh mah total teh. Tah lamun ke kiri sebriji tinggal kakina teh. Kakina belok paling, kanan teh. Paling lah nyesa 5 siki paling lah 3 siki. Salah. Lamun belok kiri teh kan tetep kaki mah 1000. Soalnya kan aya plang. Ke kiri mah belok jalan terus cenah. Tetep ya. Gitu. Tapi lamun belok kanan kakina tinggal 8.000, tinggal 888. Eueuh hiji, Mang. Soalnya pakai bisa aya nu nabrak. Bisa aya naon, bisa aya bus, bisa aya naon gitu ya. Bisa. Tinggal 888.